Pan, aing tanya ke sia. Eta kamari awewe nu titah ngalalaga bebene sia teh dengan menas kebi bayar can. Atuh enggak pan urang teu boga duit. Ai, teu bayar sia pan. Batur dititah-titah doang. Eh, jaduan teh sia. Batur pan perlu jajan meureun pan. Pan urang mah pura-pura doang. Atuh pan kudu dibayar pan dititah ku Irfan meureun. Ih, bayar atuh. Gajina mang. Geus ulah eta bae ulah ngomong eta bae lah. Ih, engke sia diomongkeun ku nyana, sia bakalan dibully, bakalan ulah da ka si Irfan. Itu urang itu dibayar ku eta. Aing mere nyaho ka sia. Pan sia ngamuk ngomongna. Nah, kudu kitu ngomong jeung sia mah pan, kudu kitu. Ngomong jeung sia mah. Sia mah jelema kurang paham, kurang paham. Gara-gara kamari jelema teu dibayar sia. Aing mah lamun aya masalah aing dibayar bae aing mah, ku aing mah dibayar bae. Soalnya na aya beuteung segala. Aya sungutan, sungutan yang nginum, beuteung yang dieusian ja. Butuh mie meureun segala aja. Kudu seubeuh nya ge. Si menita sembarangan bae, sembarangan bae, sembarangan bae. Rubuh siapa yang tahu ya. Bah edan ieu jelema marah-marah bae. Oh aing edan, edan, edan. Edan naon yo, edan naon yo. Gara-gara sia tah kereta aing diajakan syuting ku AKC Channel, AKC Channel. Sia datang ka ditu ngaganggu. Eh, sia nyok ti saha sih sia? Nyaho lah aing mah. Oh aing nyaho sia nyaho, sia nyaho, tapi sia nyaho ti saha, nyaho ti saha, nyaho ti saha. Pacot. Ya data pacot geus nya dibae, geus nya dibae. Sial, bebeja bae aing deuk nyiaran duit, aing nyiaran duit. Padahal yang sia-sia keneh pan duit mah, yang sia-sia keneh urang dibagi, kabehan dibagi. Geus atuh mang sabar geus geus tuh. Kepae ih. Sabar sabar pan, tapi aing aing lapar ya aing lapar. Aing gara-gara sia sih aing ngojek kan teu laku aing didorong bae mah. Oh nu daekeun ngojek aing mah. Motor sia ka mana motor? Aing nginjem atuh. Aing bisa motor sia mah. Aya mang di imah. Aing mah mau pake deui ke puasanya na. Ah, sia ya bae segala motor puasa, motor puasa. Motor bensinan. Lain puasa, talun sia karak puasa ta, metabak leutik. Geus ulah ribut mang, geus ulah ribut, panas ieu. Igaranding bae geus ulah ribut. Aing geus sabar pan, geus sabar lantaran sia geus boga jasa ka aing, aing kereta dilatih ku sia, sia dilatih, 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 dilatih. Woi, kacalo. Geus sia. Sia padu lewat-lewat bae kos kedong cau pali di Sidane. Angkep itu ka jalan di dia pan. Heeh. Henteu. Aing sakieu gede lagi. Buta meureun sia. Eta apa sih harus apa apa harus. Naon cenah ge kabarna? Eh naon tah di HP sia tah? Teu nyaho aing mah. Ih, sia nu nyaho, boga HP ge henteu aing mah ja. Ih. Manjel manjel mang. Eh naon sih? Cik, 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 cik. Woi, dia toke. Yo, jadi aing ke pantai itu. Tadinya tuh, China tuh. Emang sia di imah bae. Yo, aing mau duit lah. Di pantai yo. Pan konyol bececep yo. Kadi yo. Wih. Lah, kadi yo. Wih, di pantai cenah cek mah. Wih, ngaledek ka urang, ngaledek. Ngaledek pan. Eh, pan. Bener kahina eta mah. Hei, pan. Ayo. Urang ilmu geus kuat pan, geus bisa belajar ho, urang dinya teh. Ente guruna kan? Buka silat tuh lo, buka silat tuh. Tuh. Anjir lah, siap bisa silat ke. Kami bisa pan. Hei, pan. Buset bah. Wah, kita matain bener aja. Hei, pan. Sabar ya ini. Bercecek tuh. Jadah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah ibu-ibu, kita buka dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Kita langsung mulai aja pelajaran yang pertama, yaitu kebugaran. Bu dokter, Bu dokter, kebugaran apaan sih? Kebugaran. Ih, ntar dulu nih, emak-emak kayak gini juga nggak tahu. Ih, sekolah nggak sih dulu? Oh, gua agak sekolah, pakai nanya. Gua aja yang dimakanin ubi aja tahu Ya kebugaran udah nih apaan. Ibu jelasin ya. Kebugaran itu adalah daya tahan tubuh yang dimulai dari ujung kuku yang ada di kaki. Oh, kok. Ngerti Ibu? Lah, setahu sama yang bugal-bugal tuh yang di kamar, Bu, yang gitu. Ih, eta mah vulgar, Mak. Tahu nih, so tahu bener. Iya Ibu, itu mah vulgar. Jangan dibahas di sini, soalnya ada anak kecil kan nggak baik. Begitu Bu Dokter. Iya Ibu. Tahu dah Bu Dokter sekarang mah dah ah. Apa? Tahu. Gak jelas, tahu-tahu Kalau tahu. yang bugal-bugal yang sehat-sehat. Yang begitu-begitu tuh kalau lari begini-begini kan sehat badan. Iya, Olahraga. Iya ano yang Ini juga iya ibu aja. Dokter gimana sih? Pelajaran kedua aja. Pelajaran kedua, Bu. Oke, pelajaran kedua yaitu tentang kekuatan. Nah, gue demen dah nih yang kuat-kuat. Ay, si emak. Sepunya aja di rumah. Kuat, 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 kuat. Emang kuat, Mak? Kuat sendirian. Lepugur ada pasangan ini ada timpalannya gua. Iya, makanya nggak usah ngomongin kuat-kuat. Neng, ulah galak-galak atuh kasih emak. Geus, geus, geus. Ulah, ulah ngomong-ngomong kesehatan bugaran teu jelas ya mah ibu-ibu. Aing mah dek cari duit aja. Biar banyak duit. Cari duit biar kita makan pizza. Assalamualaikum. Galak-galak makan pizza. Biasa makan pentil singkong. Tuh, mak, si Sapa kok kos kitunya? Kumaha tuh ngadidikna? Urang lieur. Lu kali kagak pernah ngasih jajan dia. Atuh kumaha mak, kan teu gaduh acisna oge. Urang teu kerja deh. Sabar atuh Mak, sabar. Udah diemin bae, Mak. Sabar. Mah ulah kos kitunya. Oh, Mak. Ya udah Bu, lanjut lagi ya tentang yang tadi, kekuatan. Jadi kekuatan itu semacam kuat, ya kuat buat kita kerja, kuat, ya kuat gitu intinya kuat. Bu dokter, ini maksudnya kuatnya kuat apa sih? Kita kudu kuat badan apa kuat bagaimana? Ya kuatnya banyak Bu, kuat macam-macam. Jadi kita tuh bisa kuat untuk bekerja, untuk kuat makan. Tunggu, tunggu, tunggu. Aku mau tanya. Emang kalau kuat itu makan apa aja, Bu Dokter? Ya gampang, Pebi. Salah satunya kayak cacing, makan aspal, tanah, terus hewan-hewan kayak ulet, ya, banyak lah pokoknya. Berarti tai juga bikin kuat ya, Bu ya? Betul banget itu, Bu. Jadi tai itu selain bikin kuat, itu bisa bikin modar juga, Bu. Irfan. Eta, kalau eta tadi si SMS kan si Cecep di dugaan di kita kurang kitu nya. Ayo, Irfan. Teh apa sih? Nasi yuk. Oh, gimana kan? Ya ada yang refleks. Asik, ngebales ye, yo. Tokek. Wih, wari kainnya nak. Jadikan pokoknya mah, jadikan pokoknya di ya. Enak banget. Siap. OTW pokoknya yo. Woi, curut. Rekaman saya tak? Bu. Ah, sama main kemon aing sih nya. Aku sih ya. Daripada main hui main jadi aku aing sih ya. Coba kita aing yo. Aing saya lapar. Bebejek aing lapar mah. Wah main hui aing. Ih, menang duit. Daek aing. Menang duit mah asik. Daek emang sia. Daek, daek. Tapi dapat duit ya. Heeh. Heeh. Tapi sia kudu daek ku aing ditunggu ge. Anak aing dek ribut ya, jangan ramang tidur toke. Alah, ayolah. Sama aing. Oke, ayo tutup aing tuh makan aing mah. Pokoknya aku dibayar duit loba ya, duit aing mah. Berarti boleh maling hui semana aja boleh, setruk. Boleh, tenang orang kaya. Ya udah. Dokter, sebelumnya makasih ya udah dikasih tahu, kita udah belajar ke situ. Iya Bu, sama-sama. Emang udah tugas. Soalnya kan kalau misalnya belajar di luar pasti nggak bakal mampu. Gitu. Banget. Iya dah, iya dah. Balik ya, dokter. Iya, Bu, siap, Bu, siap. Sini, sini. Bujuk buset lu mau kemana? Ibu-ibu, jangan lupa ya dimakan. Apanya Bu Dokter yang dimakan? Tainya lah. Udah Bu Dokter, ntar saya cobain dah resepnya. Lu suruh makan tai. Aku di sana, Pak. Ini mah rumah lu. Emang ngapain ke dia? Iya. Iya mah sana. Aduh. Ujang RT kenaon? Keur kieu. Naon? Kieu Ujang RT, urang rek nyarios. Jadi kieu Ujang RT. Naon? Ujang RT kan nyaho, ibu geus lila jadi janda. Naon? Ujang RT nyaho meureun kondisi ibu ayeuna. Naon? Jadi kieu Ujang RT, Ujang RT pan nyaho ibu geus lila jadi janda. Naon? Ujang RT geus ngerti meureun lamun geus kebel jadi janda. Kumaha nya? Teu ngeunah ih ngomongna. Oh, Pak RT kumaha jadi jandanya? Ih, si Neng can jadi janda, emak nu jadi janda mah. Terus naon? Geus lah Ujang RT. Ayo, yuk, ibu geus teu kuat yeuh. Ilu. Ayo. Ka mana? Geus, ayo ilu be geus teu kuat yeuh. Ban, calo mana calo? Heeh. Tadi eueuh tuh. Lah, sebenarnya lah, jelasin mah. Ah, tinggalkan lah. Lama. Ilukeun HP bae tungkul, tungkul bae. Tuh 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 datang tuh tuh. Oh, trio toke tapi berdua. Woi, trio toke. Eh, siapa pecet, pecet, pecet. Si kurang mama awewe. Banyak yang malemah ku awewe mah. Gelut mama awewe. Ah, gengsi sia. Eh. Nyaho sia, cemen sia. Cek udah mau awewe. Aing ge sarua ya. Amun aya awewe mah lemah. Ih, sia mah. Atuh aing mah nyaho lah. Pak aing mah jangan bawa duit terserah aing. Tuh, nya. Heeh. Jadi makanya banyak duit biar bebas. Aing mah nyaho sama ku awewe doang, bukan mah awewe. Duh, kumaha ye? Aya awewe. Karunya aing teh awewe mah. Gengsi aing lah. Kumaha pan ieu? Lah, Mang, ayo lanjutin bae. Mang. Tanggung ye urang geus latihan ye. Ayo Supan, urang jadikeun. Ayo. Hop. Hop. Hoi, tuh jadi mahal silat. Iya. Allahu Akbar Allah. Aduh, ada, ada, ada. Oke, Supan lanjut ke deui. Ayo, sholat-sholatnya. Ayo, sholat. Ayo, Supan. Supan.